bikin saban-saban umat aya ajana di mana geus datang aja teu bisa ngaheulakeun jeung teu bisa manderikeun taya berang taya peuting taya menak taya kuring samangsa ajal geus sumping teu bisa mundur anak ing dipaksa urang digusur ku malaikat ka kubur indung bapa lancek dulur kanyahna kang teu lapur hanas di dunya urang melaan ieu dikeun kabebeakan melaan ieu nepikeun kabebeakan bebeakan geuningan geus maot mah teu nyapatan anak tinggal anak pemajikan tinggal pemajikan kebon tinggal kebon sawah tinggal sawah imah tinggal imah nu akhirna pemajikan teh kalah kawin deui anu akhirna kalah kasalaki teh kawin deui urang mah nu di dunya nepikeun ka melaan mok geuningan geus maot mah teh kabagian ku urang ieu katipu kade eta katipu ieu hidup kade mata sok mumpang-mumpang aya boga duit pake berjuang boga motor pake berjuang anak nu ada rezeki pemajikan nu ada rezeki anak we kayak gara lede dewasa urang ge geuningan ayeuna hirup pan lain teh kolot teh urang we usaha nya sok pake berjuang teh pake berjuang teh nakana nitip pake berjuang teh sing nyaan berjuang nah Islam berarti ngaleun boga ilmu berjuang lewat ilmu boga harta berjuang lewat harta ajak anak urang ajak majikan urang berjuang dengan agama Gusti